<laughs> <coughs> Allah Akbar Reket tes maksudnya <masyarakat. laughs> Sok Anu masih kena tebi Sok nyaketan <laughs> ja <laughs> oh, orang di salah amin ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh masih kena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. لا حول ولا قوه الا بالله الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وموالاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. أيها الهديرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Bismillah nu jadi sakar panggiring catur sangkan jadi panggugah rasa. jaditara Thati malati-ati menjadi pangemat awar nakeddas narang amal diwuhku Alhamdul menjadi panduung rambut Takbur lungusir iri dengkinatina ati panyingkah Riajeng sumah up songkrah di mannah? kadang ngarempkan ngahalangan jorelat nateja Alquran kanahati urang-urang sadaya dibiriih kalimah kali dua sahabat lil sumpah Jaji hao Lancalinci udal Ctaligadadang Janji hao sila bengkok sineemba angin kapanggeran urangnya tanah Allah Subhanahu wa ta'alake okay, urang sami-sami. nyaksen ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kurang sami-sami di dia sadayana kenging syafaatul uzma di yaumil akhir. Amin ya robbal Kang Eka, Bapak, Bapak, Ibu, Ibu, wargi-wargi nu aya di Desa Merkar Hurip, Res Punten, ni asa kaget itu. Biasa acerang-acerangan di nu panggung deh, entitas takikian dasar kuwu ampunnya punnten ayanuonang yes, e -e, itu dianggap Ustad boro-boronya boro-boro jadi Kyaiyi disebut haji Dacan pernah Ka Mekkah ramun Ka Bapak Haji Minennyang itu jadi boro-boro Ustad boro-boro Kyaiyi Jadi santri hantu itu jadi lamun ayah kasalahan naon wa nu no diucapkan ko si nama lo salah naan bener tongnyalahohan si salah ke mahkuwuk

Jadi punten kan udah, mah, stay, kayak sepuh, para kiai, para dipali di punten, gitu ta. udah rumah, itu nyari ngomong ke naon. aing eh, ampun, matak bioge, eh, pas dipikir-pikir, padahal ngajanteng jantan bioge nih kan, Kalau eh, pak Allah ta'ala fil roselul, karim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. punya sakit ga cukupbak ya e, inti nama tema nama merenan poi teh orang teh ngary di dia teh syukuran satujunya orang syukuran di dia aya nanya ayo, ba, hey. Hey, no, ni, kumay, si? Si? cawan tapi kela-kela Hayang nanyaken ima, anu karang diaho huh? <laughs> <jalan teng>. <laughs> nanyaken Ari darangka dia ibu-ibu bapak-bapak rek panjian atautawa panasaran ningali Siouhan Nah, panasarannyayetingalinya eh, eh. sok so aya ditingali teho si si dinam pengajian Pajarken teh antep menyebut pengajian be Alhamdulillah aya merenan aya wae merenan sayaat sakalima Hai jadi hikmah merin kasadaananya Hai namun wa merenan wayah oh, nawelah diomong kenting ka gorengan teh oh, oh. datangkku te, datang ka ningali siowi sute siohangt

Jadi balik dimah gitunya ya kurang kurang e, anak naon ngaken kaleng butut tapi namun kaleng butut tadi di benar ya dikumpulkan bakal jadi nahon? bakal jadi naon bakal jadi naon punya kankan kalguhkan tapisokan angga rongsokanti diete dikumpulkan rongsokan bakal jadi naon ah hayang lamun eta bener eta rongsokan dikumpulkank jadi duit itu tunggu eh eh bakal Maliknya rupa-rupa sanajan eta goreng goreng gorenguan yajan si tapilah di lekenan diusap ditatap Allah dikumpulkan dikumpulkan kumpulkan dis bakal nyahu

gitu jadi teman nah syukuran boy udah udah sariu sudah udah yakin itu duh ampun saya pun ten bisa dia kedabongan ah kuwu dasar udah kubu lah awas kubu. hah atau nono kekanya ke, ke Pak Haji Gana di Sadahurip Obos pertama

Iu, syiah, uh, uh, beneran dengan je itu salahji anuku singkuringoang di, dipelajari poi ngeta tadi saya paniatan paniatanansalah lain salah muridnya data sadar sadar sabab naon paniatan apa tadi penasaran ningali sioang padahal mungkin menyebutkan panasaran hayang ningali sioang pan ciri tapi alhamdulillah kita terus pangi banan tuh kuaya silaturahmi mata pangijian sarnya si ngomong ke kayak ngobrolbrol-brol masalah bisnis yahir nama lotara perlu okay. nasiraturata Alhamdulillah ku alatan Pak ngayken ayo acaratalianyatara papajeng tatanga, tatanga teh A nama ngumpul minimal apa kok Bapak turana atau tatanggaa teh minimal apa poi iyo mah genningan maneh teh aya apa tapi gitu oge okay. anu manfaat nama merenan bisi anu biasa sok nganya enon e, nih, nyaba nyaba a na papapanggi di dia merenan eh uh, inget keek maneh esSD saabaha bahwa

diantara nas salat kudu bersihtina najis oh, te okay. bebersihgah wudhu kudu disikaket eh, tuh kudu dibongkar Kabaang Lin gah ngarek wudhu di gitulang nya salah sahiji salah saya di pitulu anu nga gampangkan manusia orang orang mainak contohan atau ku lluhur-rang lulhur orang teh Kangjeng Nabi Ibrahim kami telepatnya terus orang te panan teh dit teh la dipikir-pikir menyahu atuh

lo aya pangalaman di panalengan bahulah budakna dikeem bana salat sugguh pasek di hayang, di hayang di ayaang dipangkuku bana man gituningnya jaing poe Jumel. Udah kena mati nanaun. Cep, Siap, Hai bapak nak, aduh. Salah. Sing orang, bapak nak, bapak nak poho temaknya nanaun jerona. Nungadat, mana? Tak inungna pemajikanlah.

Oh Muhammad Al- Ghazali Alhamdulillah atas bread kaseplahang rajauh nah, <laughs> tapi alhamdulil dinten I orang kasgurahan u tiasa kummpu nga ba orang sarehat amin ya robbal oh uh, uh, aduh ngomong naon ya ngobroken inti uh, uh, nama orang syukuran alhamdulillahhirbil alamin sadaya na pujieta tetep kagungan Allah te? ngurus sadaya alamwe alhamdulilangan pedasok salah nanti dengan ukur Alhamdulillah di Nabi Wir tapi dilaksanakan hande Lasta, pak. Lasta. Uh -uh. alhamdulillah hari sadaya puji kagungan Allah, Robbil alamin, neta ngurus sadaya alam, jadi nudi caritaken di dia lain Allah, tapi nya eta barang-barangkagungan Allah nya eta sadanapu puji sekali ti sadana puji eta tetap kagungan Allah lu ngurus sadaya alam jadi nu ngurus sadaya alam selain ta Allah tapi puji na Allah nu dilakonanku ku manusia terus <tik> <Daras>, itu bu <tik> pak terus punten ibu punten punten pakai aja duh aing salah ini salah ini terus Kadang-kadang, sok salah nanti, alhamdulillah, balik jeng mana nanti ngalakonan. Cenah cek guru, ari puji teh dibagi. seberapa opat. Puji kodim, alal kodim, puji kodim, alal hadis puji. Hadis alal kodim, puji hadis, alal hadis. Tin, nutihela, mujikan, nutihela. Kanu panderi, nu ti muji ka nu paneuri, nu panderi, muji ka nu ti muji ka pan paneuri. Model kieu meureunan diibaratkeunana puji ti heula ka nu ti heula. Paku wujeng si ibu e bahela temerenan papuji puji lain pabenci benci bener tuh becibenci oh, oh, ma boro-boro aya budak gelo uh, merenan bener te? antara puji jeung puji ngahiji muji kanu muji kan itu pamaji kanan sala ka, salakin ka, pamaji kanan nyebut na merenan kaj mm, manis ceki pamajikan anak. Uh, meni jebel wajib. Tapi kulkanya ah, kurasa cinta tuluy silih puji silih puji akhirnya dek berai weh budakan budakan akhirnya yakin sah hidung hidung pun ternyai mah hidung hidung sah goreng goreng nah, budak nuk no, lahir ke alam dunia ti eta bapak Si mungkubatur dihina nyeri hati bakal sahana Inungbaketa pastikan puji kodi maal hadis Pujinutla pan ngagedean ngagedaan ngagedaan ngagedean, ngagedean, ngagedean. akhirnya budak lamun dibu re tuntunansa so bener-bener bakal aya puji hadis ala qdimnututi Insya Allah ku auna diketin kuantaran ku puji did cenah cekolot bahula. ku sabab tadi tadi dikitkan te sahnaku ibadah diantara na salanya tadi sunatan sok ayah weh bijjil kecap non bad di Islam ke Anj nasibuk <laughs> jadi Islam ke budaknya budak tadi budak di Islam ke di kerut mungkin tem berenan bakah

ngagaanagaan disu pakai itu bakal inget karena yt ngadik bener-bener Insya Allah muran bakal datang puji hadits alal qdim bakal nyeangkan jaditna mudah-mudahan Muhammad al- Ghazali singtiasa itunya

Ha? ama Hailamalah batturngewa Oke okay, asal uran na lakukan keadaan saya bener-bener ikhlas kalyan bener-ben nah, ulama ccingdina jalur jalurah bener-benerken baik komburlebur padulipoko u mah lempeng wa.

nyalaman bangor ngalama-naon ngalama-naon tapi yang mau dikummpukan pengalaman-panggalaman kurang terten ku elmu Alhamdulillahtungh tungon nangtung di ideempat

Lilah, sadayana puji agungan Allah jadi sabenerna naha budak bisa sakarap akrab kitu naha benci atau resep resepnya damun teresep mamua cicing di ya budak dia, alhamdulillah ah pokoknya mah orang malam pengwe nya lempeng di dilakonan ku orang si ohang ke ngobro kia lain ngobroken mematahan Batur da di Alquran oke okay, kecap sa ayat sa kalimah bikin ngatur hirup batur kalau siapa dayak sokteangan lupu guma nyarekan sorangan Keh kadek punyaka contoh ibu jeng Bapakpaknyaungna in, nitah salat kabudak manehna karena si Pangeran situan muda aya gitu eh aya Oh ti merenya Mun bisa mau ulahnya kecontoan contohan budak teh sana aja ibu-ibunyaonankahan kabudak sanajan ibuker pang merahnyamenanglin temmenanglin temenang melakukan eteta haram melakukan nana sabab urang naker kotornya tapi

Budak, kamu nayak itu ya coba mau dicantokan gitu maunya oh, cuma mau salat ah, kan jadi kudulakenlakanya ah batan papatahnya Insya Allahh sala naon eh anu anu bener-bener jadi teman setiakersalaki tehdah ibu-ibu tuh ibu-ibu ya merenan mudah-mudahan emang calonjantan e, calon bidadari surga aminmin lo benerka duit dijelaskan ngaran Quran teh obat uba qumailmu kami nurrunkan Alquran teh bikin piu bare jengrahhmatmat oh, jamau iman loh berarti kalau imanlah date iman mana boro-boro

Uh, uh, dipanan apanan Di ayat surah naon itu lepatnyapat lepatnya. disebuthok e. pamitpat mahtahrim ayat genep na ya ya, ya, ya poho yahanadzina amanu kuang wa ahm na jaga, jaga diri sonya jaga diri maneh sorangan jeng kula wargatina raka tugas salaki lain lain maneh disebut na maneh man, pasti diliwat lah

seeta bakal ngak, naon ngaduug tehnya aya kesalahan soayo na ibu-ibu ibu-ibu pernah chatan jeng lalaki lain he hei hey.

Da Allah mah maha uninga. Ya mudah-mudahan da kabeh oge moal aya lah. Bele si Ohang lain ngobrolkeun kita oh si Ganu nya, si Ohang kitu. Si Ohang ge sarua. Kateungeul. Da boro-boro bener jauh-jauh ti. Jauh-jauh kabener, bener. Lu benghar Ulasan mana-mana kurang peda pada boga Nonteh buka harta kalau miskin bisanah hei jangan mentang-mentang punya menyuruh orang tolak pinggang seti dada he curian Silakan punya dan kuasa Tapi janganlah Angku sombong pada sesama Itu kesombongan uh. Itu keangkuhan Bukan pakaianmu Tapi pakaian Tuhan Yang bersahak disembah Oleh segenap alam mudah-mudahan enang ayaken teh lain la, lain duma sartina kata kaburan karena kasombongan dumeh boga jabatan utuh etah katur mudah-mudahan te itunya orang dokenmba diwa wingmah nganu jelas ya kudu dilakksana ke dat, dat jabatan Tuhan sabar kalilima Sa, ayam lima, lima tahunnya lima tahun ini teh lima tahun bu isuk pakai to digantipanrup tungkulpati mautnya mangsa na si ohang, ngomong kil. maut tehh punya lain eh tapi ulah kata tapi e ditolak mata oge aya aya kalimahcap kalimah, fast bikult balap nyiin kehaan balap nyin kehaan nyiin kehaaan karena Allah Quan balapnyun kaadaan peda hayang ka pakai kuunungan hayang ka pakai kuka bogo hayang ka pakai kusiu peda aya borhna bapak-bapak mekabu pedah, boroh, Bapak -bapak, pedah aya ararahun ngarah ka harupna. Ya, leres tak? Ah, cik, bapa bapa, leres tak? Upami ayah barang mereka, ibu, ayang hayang karibna. ayang karib nak, ayah lebih kayang karib nak, leres tak? Kau ibu bayangkan, lamun merek, kak ibu, hek ibu teh uh, uah harapan. Ada kau pikir, lamun teh, jelasen yin kean lain gara-gara kata kaburan sabab tak kabur nu aya dina diri ulang bakal in ancur ancur soranganpokolakuan diri sorangan pokok nama nyiin kean teulah kengkek

Si na nah, nah, coba bay kan pedah mean masihang si didatang, didatangan kita pedah meangmah goreng patut okay, artisner <tik> <tik> jalankan keadaan ku layak keikhlasan, silih puji, silih puji, silih puji, sabab bakal ngurus, kabeke bakal ka urus, lamu orang make silih puji, sanajan puji jeng benci, benci, kagungan Allah, orang kudu bener-bener mana jeng ina supaya orang terlengkap nilai keimanan. Kurang mau diajar, we diajar orang, orang jadi

Kaupat? nuka lima ha, ah, poe poe akhir nuka genap? bener ayo gak jawab namanya benernya sekali deh, sekitar tadi gak nuka eji nuka iman kalau iman kak malaikat dilu kitab oh, Lima, Genap. Tuh bener adina eta nama dina teori nama ngan lolobana jadi opat setengah. So ka pikir teu. Ampura bisi disangka si Ohang e, non ngabobodo. Hiji iman ka Allah, dua malaikat, tilu kitab, opat rasul. Tah, pala bahnu kalima lo ba, sadar ngomong kio. Engkau percaya, nyebut kenana percaya, tapi sok loba nu lo kaca pelosan ngomong kio. Dikon, syate, kabila-bila tinggi, syate kumaha lamun kitu, Lamun silaka kumaha dibalas nadi ditu. Lah, ngomong kenting akhirat. Dunya we, ayo nama tuh, Gisto percayanya ke akhiratnya. keres Banyak? Banyak?

dar atau papa jenggo goreng tuh percaya Di omongan nama HD jeng gorengan loloban setengah sabab nu goreng namakabge hayang na disinglar sayang HD jeng goreng teh eta teh kagungan a punya <tuk> <tuk> ayatatanya Ab yanya uh, eh, kakiai pakaiai mungkin ayaah doang atuhkak Abdi supaya a sangsara ayat tuh aya ka penggarnya Hai duitnya Hai liurku duitnya hart Hai bo Pak kabeklir dadunya mah memang etak Pakna karena du alatan lobanopa gara-gara loan loba jadi sombong gara-gara duit ibu ayaang boga duitdu loba duit ibu hayang boga duit

manjeng Tawa mudah-mudahannya kudoa usaha imanjeng Taqwa orang bisa sabab naon tapi an dan doa Oke okay. dalam loban masuk itu kur karena kabu Tuhan ya Allah Ab hayang anu ya Allah ab abite...

Dan lenggit nama kenangan koktetengannya masalah menangadua men tapi merean anger ulah ditukukan jengka jeng, jeng nafsu urang orang, orang nafsu wo gitukitu air ah, asub go goda ujian leh mun ujian mah uh, ujian mah datang hati Allah mun gogoda pada datang hati saeton ya di saeton jadi ngadu aku okay, kudu bener-bener ngadu ate sing bener-bener ngadu ate kalayan kaikhlasan nyangakeun ka di naon bae nu bakal diijabah ku Allah urang mati tinggal nalima da urang mah tinggal anak lak usaha usaha nasing bener anger usaha ke, butuhuh ke, u usaha anu teh hayang ngumpulkan anu teh jangan ditarget ya hayang jadi anu tapi ketika guys usaha orang te ngabogaan eta barang bakat tim Mon pen penyesalan akhirnya nyalah kendhui Allah eh, dengan mana so itu capek teh tuh dibarenngan mata doa usaha tehkur dibarennganku keimanan ka jeng katakwaan Pak Paknten pa, ya pilih lepat hampir

Caranya di lubung pastinya. melakna melaknasah bu, pak? Ah? Cara tangkal kawung sakit loba naon? Loba mangpaat nanya. Timi, meti, pucukna jadi naon teh? Nyere, tulus jadi non Gula jad... ah lupa lupa lah lupa Nanti nepika dibutuhkan, dibutuhkan neta kawung. Dan ibarat manusia resep. ngabutuhkan etak agama Nya. tapi numlak kaung tapi lemun datang kalemmur kuma hab digemukan dibooknyalak agama maulah gitu Ustadma nudeket sogera pentak elmu usta-ustad diajar tadi helaken hela helaken puji na Allah pakai helak gitu lain ke datang datang tunggu puku benci tuhnya tinggalang Ustad datang pasti anu-anu anu, anu, anu tuh boro-boro mental el muna Ku datang lagi kalaka jadi fitnahkersolangan jadi benci boro-boro hayang hayang minta elmu yang mudah-mudahan orang dia mante gitunya mudah-mudahan dis barudakngerti okay, ka guru Ka Ustad so sing sering yang sering ngajang sing seringon uh, el sing mapa doa mudah-mudahan sio lain siang usta bingung nga ngomong it ngomong masalah mata teloobage telo di tentang ilmmah aturan wae aturan, aturan hirup na mudahudahan mah sio dokenpusadayannya siohang mujasing Istiqomah laras ke urang sadaya merenan komo nda urangmahadangan itu antara urang jeng urang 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 tingkat ke silih puji ulah ngalo bakun silih benci bisi ngancurken na di daerah la orang nganalkan silih benci maka bangun desa maka bangun jalan maka bangun pokok naruppa-rupa tapi silih pujimah Insya Allah luhi na bakal ayah solusi bakal datang silaturahmi nyiin badamian antara tokoh masyarakat je masyarakatnya nyambung ya Oke alhamdulillah kurangjan aya kay naon pandemicang-mudahan Mudah orang sing salah rehat saddayanya sing sehatsrayaana kurang sami-sami Sadaya di dia salawatan Helayu, maka ayo salawatan. Saya sarangannya, Allahumma sholli Muhammadin tibin. قلوبي ودوائها وعافياتي أبلاني وشفائها ونور الأبصار

Allahumma Sayyidina Muhammad Alhamdulillah Orang ke kebenaran Ke Iyo poe iyo teh. Masih keneh dina Nan runtuyan Bulan mulud Muludan orang orang sunnah rata-rata dan memperingati hari lahir na kangngjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mudah-mudahan Oke okay, lain ukur memperingati na wung orang sami-sami bakal yonnto Kana naon anu pernah dilakonan ku Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallamdina ngalaksana keuh tadi ya puji Hai kagungan Allah ngalakkonan nange Rohman Rohimna Allahge al mudah-mudahan lu sumping dingat yuk sami-samikenging kebakjaan Munggu Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sakaide Hampura siohang bis salahan nah, bener nah. dan mudah-mudahan Oke okay. sanajan saya ayat sakma nurri tepikinku Siohang mugasing jadi hikmah kalalayan urang bisa ngalakonan hirupi Istiqomah amin ya robbal hampura sakka di hampura Sio Punten kau para Kyai para Uusta aya pat-batan para guru ngansak itu mu tiasajannten emutan kang kasadaana itung-iung siohang nyarekan pribadi kita Si ohang tapi didengeken ku sarea hampura namun ayahka singgungnyangejelas mah sing sarehat sadayana akhir kallam Billlahhi visabilhaq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh